Aduh, mulai jeung sumping baraya. Iya panasnya Madinah cuy. Aslina di dunia oge geus panas nih cengir kieu. Aduh, ngomong ke euy. Tah dak. Panas di luhur panas. Kana panas anjir. Kumaha tuh cuy. Pokoknya mah kitulah gawe di Saudi mah. Panasnya teka tulungan. Aslina can hujan-hujan, can main hujan badak. Tuh tingali. Hayang meuli sepeda urang ngegegeleungan. Meh teu capek aing. Sumpah dak. Ieu balik gawe gitu. Cengir aing mah. Tah. Pokona mah. Ajarkeun teh ngeunah sana gawe di Saudi teh. Bro ngeunah cuy. Teh gawe nama lucon. Cuman panasna cuacana ya ampun. Kitu bae lah ti pusat mah jadinya. Yuk, gaskeun pokoknya. Berjuang rupiah yuk. Doakeun sing bisa naik haji jeung umroh pokoknya. Tong hayang gawe wae atuh dak. Oh Japati oge hayang si Japati geuning. Hayang di nu ieu. Ih, dinu panas mah rembungeun bener sarua. Da makhluk sumpah lah. Kieu tadak. Tadak wih. Yo ini diserang ku Japati anjing. Ini ruas. Orang diserang Japati euy. Sumpah. Kitu wae lah dak. Tuh. Japati jus. Kitu wae lah. Nya, geuskeun.